Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi ussalli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dinten Jumat ieu urang masih tiasa ngalajengkeun atanapi masih tiasa mengikuti kajian rutin orang dina dinten Jumat oge dinten Salasa. Anu alhamdulillah panginten dina dinten Jumat ieu bade ngalajengkeun nyaeta tema anu sadajanna tacan rengse nyaeta tentang masalah salat. Anu tokoh nu diangkat nyaeta Tuan Syekh Siti Jenar pangintennya. Jadi salat orang ieu orang belajar tina masalah kritikan-kritikan ti Syekh Siti Jenar. Kamari panginten dinten Jumat kamari orang membahas ternyata aya beberapa masalah tina salat-salat orang anu mungkin aya kritikan-kritikanana saur Syekh Siti Jenar. Salah sahijina nyata tentang masalah salat itu nyata merupakan kesadaran. Jadi nu asalna rasa kapaksa atanapi kebutuhan atanapi kewajiban ditaikeun salit menjadi sebuah kesadaran. Jadi supaya sholat itu teh merupakan suatu yang menggembirakan kan gitu. Jadi lamun sholat natos menggembirakan gitunya datang waktu sholat teh atau resep oh berarti sholat nantos naik gitu. Tapi lamun datang waktu sholat masih kene aya rasa teu enak, masih resne aya rasa namina teh berat gitunya. Maka perlu latihan deui. Jadi terus-terusan dilatih deui. Jadi supaya sholat orang naik jadi tadina hanya sekedar kewajiban, kebutuhan atau napi keterpaksaan menjadi sebuah kesadaran, akhirnya jadi sebuah kegembiraan. Eta nu kahiji tina kritikan saur Siti Jenar. Anu kedua kritikanana nyata tujuan sholat itu sanes surga. Nya ingat tujuan sholat sanes surga, tapi sholat itu tujuannya langsung ke Allah. Jadi surga mah hanya sekadar bonus lah gitunya. Kan masuk surga ya alhamdulillah gitunya, yang penting kan tujuannya ke Allah gitu. Jadi nanti di akhirat apakah ada dapat surga atau ketemu Allah kan gitunya. Mah yang ketemu Allah kan karena itu surga nage misalkan, atau otomatis ketemu Allah sekaligus dapat surga. Jadi yang paling penting nama tujuan sholat sanes surga. Jadi tujuan sholat itu tetap ke Allah gitunya. Nangkin dina dinten ayeuna kamari tos masalah etana kritikan-kritikanana sampai aya beberapa pendapat-pendapat Siti Jenar anu mungkin bisa disalahpahamkeun ku banyak orang. Dianggapna Tuan Siti Jenar itu henteu salat, dianggapna bahwa pengikut oge henteu salat. Ternyata aya beberapa salat-salat anu disarankeun ku Siti Jenar. Nah dinten ayeuna bade ngabahas tentang masalah eta. Anu pertama nyata tentang fondasi sholat. Kan orang masuk terangnya bahwa sholat itu adalah tihang agama. Nah lamun tihang itu ya otomatis kudu aya fondasian kan. Mau mungkin jeledeg ya tihang gitunya pasti runtuh lah gitu. Kudu aya fondasian gitunya, nggak ada motoran ya toran, nggak ada mau tower kan di ditunya fondasinya sekian meter ke handap gitunya terus nganggo segala macam. Nah itu supaya tihangna kuat. Nah sholat pun juga sama, karena ternyata sholat lagi aya pondasina. Nah pondasi sholat yaitu saur Siti Jenar nyata syahadat. Jadi pondasina sholatnya syahadat. Syahadat bukan hanya ikrar tapi kesaksian. Jadi syahadat itu sanes ngan ukur diucapkan hungkul. Lamun syahadat ngan ukur diucapkan hungkul pasti anu pang mantap-mantapna syahadat mah tukang adan ya mah oma lah gitunya, pang jagona adan kan gitunya di orang mana. Nah kan pang jago-jagona adan pasti syahadatna pang mantapna. Lamun syahadat ngan hanya ukur diucapkan. Nah saur Siti Jenar bahwa syahadat itu sanes ngan ukur diucapkan tapi disaksikan. Disaksikan teh artinya mulut ngucapkeun, hatina ngayakinkeun, anggota badana ngalakukeun. Nah itu disebut disaksikan. Matakan kan kata-katana aku bersaksi. Jadi bersaksi di dieu teh jadi mulut ngomong, hatena juga ikut meyakini, termasuk anggota oge mengikuti.
Nah, sahadat ieu nyata kesadaran hadir setelah mengalami. Jadi santos dialami ke orang biasanya datang nyata sahadat. Nah, jadi sahadat itu kan sesi jenar itu panjangnya disebut nanti sasahidan pakai bahasa Jawa segala macam. Namun ayeuna mungkin dianggapnya juga mantra, juga naon gitu nya. Cuman itu sahadat itu. Cuman Tuan Siti Jenar panjang menggunakan bahasa Jawa. Cuman aya nama dicanak salit-alitna ku menggunakan teh ku makna-makna tanapi inti-intina. Jadi sahadat ieu bisa aya lamun dialami. Matakan insyaallah mungkin dinten salasa orang coba bahas tentang masalah pengalaman beragama. Jadi disadarina teh lamun dialami Allah teh tos aya dina diri urang. Disanakeun ieu nya keur susah atawa pikir kumaha pek teh misalkan menang kabunga. Nah itu kan serasana ya Allah teh berarti hadir di orang. Nah gitunya. Atau misalkan kegering ripuh, misalkannya berobat ke itu kali itu cager-cager pek teh orang teh jika kamarnya terapi pengobatan paling ampuh nyata tobat ya. Tobat misalkan orang tehnya cager misalkan. Oh berarti Allah teh berarti aya Allah teh itunya aya kesadaran kusabab mengalami. Nah lamun tos mengalami maka sahadat itu biasa lebih mantep gitunya. Karena aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang wajib diibadahi kecuali Allah. Jadi langsung mantap ke Allah kan, dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah gitunya lamun dina bahasa Indonesia nama. Nah, ku pengalaman-pengalaman eta biasa nama kesadaran itu bakal hadir. Jadi kesadaran kanggo urang hadir ayana Allah, kesadaran ayana Nabi Muhammad, kesadaran Allah teh ternyata main 100% dina diri urang teh ketika urang tos mengalami ayana Allah hadir dina diri urang. Matakan sepertos ngaos gitunya ketika ngaos urang itu ulah kumaha nya langsung dikosongkeun pikiran teh. Lain berarti kudu mah gitunya. Maksudnya dipikirkan teh ulah orang gaduh ilmunya lira gitunya, jadi menerima 100%, maka ilmunya juga akan masuk 100%. Nah, sama seperti Allah ketika orang yakin 100% ke Allah, maka Allah bakal 100% aya hadir dina diri orang. Artinya hadir teh main dina diri orang. Orang kitu geuningan kieu nya. Jadi selalu manggih kabungahan, dan setiap kabungahan selalu disyukuri kan gitunya, seperti kamari kan bahwa ternyata surga itu letaknya di syukur orang kan. Ketika orang bersyukur surga itu aya. Kecuali lamun hasrat orang aneh-aneh gitunya, kahayang orang geus teu puguh lainnya geus boga duit masih mikir gitu. Nah, kan rata-rata gitu. Nah, sesuatu anu mantap teu bersyukur teh kadang-kadang nyata sesuatu anu encan di boga kurang. Biasana gitu. Orang geus gaduh ieu, geus gaduh ieu, masih kena pusing gara-gara teu boga nu ieu. Gaduh misalkan nu ieu, masih kena pusing gara-gara teu gaduh nu ieu. Ayeuna kan gitu. Nah, iraha syukurna gitu. Nah iraha dapat surga lah lamun sawas sesi jenar tema. Jadi surga itu datangnya ketika orang bisa bersyukur. Nah lamun bersyukur maka biasanya orang bakal mengalami anu namina Allah hadir dina kehidupan orang. Ketika Allah hadir dina kehidupan orang, maka bisa aya kesadaran pikeun orang mengucapkan syahadat, bisa diucapkan lewat mulut, terus diyakinkan dalam hati, dipraktekkan dalam anggota badan. Nah, suatu ketika pernah aya kejadian zaman dulu ya. Jadi sahadat dia biasanya teh akan berujung pada pencampuran rasa hati dan hilangnya segenap perasaan gitunya. Sahabat jadi praktek sahadat dia biasa nama bakal berujung pada pencampuran rasa hati. Jadi hati teh ngerasa tenang, plong gitunya, leungit kasieun, leungit kabingung, leungit karesah gitunya. Jadi bakal leungit sagala rupana. Oh, berarti itu tos aya dina puncak kesadaran. Jadi lamun tos aya kabingung, teu aya karesah gitunya, teh aya ka bingung lah gitunya. Pokona tenang hate. Oh berarti itu tos aya di puncak-puncak kesadaran. Tingkatanana itu tingkatan wali gitunya. Apakah orang bisa gitu? Ya bisa. Asal tadi teh mampu bersyukur, karena kan orang teh sebenarnya beungharnya gitu. Bisi teu percaya orang teh beunghar bangka dijual organ tubuh orang. Jual laku katanya, matana dijual, hidungna dijual gitunya peribahasa nama. Itu sabaraha kan lamun diduitkeun kan itu kita itu kaya asal mampu bersyukur gitunya. Jadi inti nama bersyukur.
Nah, kamari ngejelaskan bahwa ternyata sholat itu saur Siti Jenar itu kabagi kena 3. Jadi ayat 3 resep sholat anu kurang bisa digunakan. Orang kira-kira masih sholatnya di mana? Nah, saur Siti Jenar anu kahiji sholat itu disebut sholat syariat. Jadi sholat syariat anu kurang biasa di sholatnya, sholat lohor, sholat asar, sholat maghrib, sholat subuh, sholat isya, itu namanya sholat syariat. Disebut nanti saur Siti Jenar nyata sembah raga. Jadi sembah raga itu namanya sholat syariat. Nah, kahiji bukti ketundukan kepada Tuhan. Jadi sholat syariat mas merupakan bukti penghambaan. Jadi lamun batur anu nanya, nah cil masih kena sholat, abdi mah sholat itu dasarnya penghambaan. Nah gitunya. Jadi sholat itu lebih kepada bukti tunduk kepada Tuhan, atau nanti bukti tunduk kepada Allah itu melaksanakan sholat. Terus dilakukan berdasarkan gerak ragawi. Jadi ragana anu gerak itu sholat namanya sholat syariat. Syariat ya cara bersuci nyata dengan wudhu atau dengan tayamum, maka kudu aya bersuci. Nah, terus hasilnya apa? Penghambaan, ketundukan, kepatuhan, harmoni diri dan sesama. Biasanya kan lamun sholat itu aya harmoni diri. Biasanya timbul kesehatan kan sebenarnya ada kesehatan anu tina sholat. Terus harmoni dengan sesama artinya dengan masyarakat. Biasanya lamun sholat berjamaah kumpul jeung masyarakat bisa harmoni dengan masyarakat. Nah, sholat syariat ieu anu pertama tadi ayana gerak ragawi ieu pasti aya nu namina keragaman. Maka tong aneh lamun ketika orang ngalaksanakeun sholat anu sifatna ragawi, anu sifatna sholat syariat pasti macam-macam gerakanana. Nah ini motong aneh karena memang manusia itu bisa menangkap sesuai sarang anu ditinggalina gitunya. Misalkan katinggalina kieu berarti sholatnya kieu. Kadang-kadang contoh misalkannya ningali misalkan mungkin zaman dulu gitunya ningali Rasulullah Allahu Akbar sakieu meureun. Terus meureun katingali ku tukang mungkin aya di luhur misalkan di dieu. Mungkin anu katinggalina di dieu, mungkin anu katinggalina di dieu. Jadi itu sesuai sareng anu katingali. Jadi katinggalina di mana wae, kadang-kadang seperti itu. Mungkin ku ulama anu ningali eta, tanapi ku sahabat anu ningali eta, mungkin nu tadi nama di dieu teh rada hanap saalieu ayeuna ku pengikutna jadi hanap. Jadi akhirna tina salat itu ya macam-macam gitunya. Makan aya nu Allahu Akbar langsung ka hanap gitunya. Aya Allahu Akbar langsung sidakeun kan macam-macam. Atau misalkan kan itu sebutna mazhab. Mazhab itu nyata mazhaba ilai, sesuatu hal anu dipilih gitunya. Jadi inti nama eta kene ngan anu dipilih. Nah iya disebutna mazhaba ilai disebut nanti. Jadi singkatan mazhab itu. Nah makanya pami ngalaksanakeun sholat atanapi sholat anu sifatna syariat ulah heran atanapi ulah aneh lamun sholat itu beragam. Saur Siti Jenar oge bahwa sholat anu sifatna ieu pasti beragam karena sesuai sadayana jalmi mampu menangkap sesuai panca inderana masing-masing. Jadi teu kudu aneh, teu kudu riweuh lah lamun eta sholatna masih beragam. Nah eta Siti Jenar terus sholat sehari-hari ya nyata merupakan bentuk tata krama orang ke Allah gitunya. Jadi intinya sholat itu seperti tata krama orang ke Allah. Nah itu sholat. Matakan minatnya misalkan orang mah apa teu kudu sholat, orang mah da sholatnya doanya gitu misalkan, atau orang mah ingat we ka Allah teu kudu sholat anu syariat, henteu bisa gitu. Jadi lamun orang ingat ka Allah, Allah marintahkeun sholat, maka orang kudu sholat gitunya. Orang mah sholatnya kan doa apa orang tiap hari doa misalkannya, teu bisa gitu. Tetap sholat itu kudu dilaksanakeun anu syariat. Nah, jadi walaupun orang mungkin bakal naik kena sholat anu selanjutnya, tetap sholat syariat ieu kudu dilaksanakeun. Bahkan aya hiji kisah ketika aya sahabat keur sholat pinggir Nabi gitunya, cek Nabi teh balikan deui teh nya beres salat Allah Akbar assalamualaikum cek Nabi balikan deui tadi mah teh salat cek balikan deui sahabat teh beres assalamualaikum cek Nabi tadi mah teh salat balikan deui terus bolak-balik. Ternyata salat dina masalah ragana atau salat syariat oge masih perlu banyak namina teh perbaikan gitunya. Jadi urang teh ulah ujug-ujug hayang ningkat ka tingkatan anu pangluhurna lamun tingkatan salat anu masalah ragawina ge teh acan beres. Nah banyak sekali tina masalah ragawi anu perlu diperbaiki saur Siti Jenar karena salat ragawi ieu ataupun salat syariat ieu merupakan tata krama orang ke Allah gitunya.
Nah, seperti kamari kau diilustrasikan seperti lamun Allah itu aya di jero bumi misalkannya, maka cek Allah lamun hayang dangkap ka Allah maka tiasa lewat panto pangpayuna atau nabi panto depan lah gitunya. Urang apa lewat dapur we misalkan kan penting nepi ka Allah. Teu cek Allah lamun hayang jeung nepi ka Allah kudu lewat panto depan nyata syariat ya. Jadi syariat ieu merupakan tata krama urang ka Allah. Jadi bentuk penghambaan. Contoh misalkan lamun 17 Agustusan gitunya di lapang kan hormat gitunya menghadap ke bendera. Kan orang mah teu kudu hormat bendera ge da geus hormat ieu. Teu bisa kitu diatur ku undang-undang bahwa ternyata orang kudu hormat ke bendera. Sakitu teh bentuk sanes, bentuk keagamaannya tapi seremonial unggul gitu. Nah eta sebutna penghambaan. Jadi salat anu sifatna ragawi yaitu penghambaan. Terus cara penyucianana tadi menggunakan namanya teh cai. Nah itu ya. Jadi menggunakan cai atau napi menggunakan tayamum, menggunakan debu atau napi tanah tehnya. Eta sebutna salat syariat. Nah, lamun salat syariat hungkul maka ieu bakal kacau lamun urang henteu naik ka tingkat anu selanjutna. Karena biasana lamun urang berhenti di salat syariat tuh urang geus bisa salat, misalkannya salatna geus bener, geus sacarana geus bener gitu nya. Nah, ieu mungkin hati-hati kanggo anu tarawihan. Nah, dina tarawihan itu ketika imam sateu acan ngucap amin, makmum ulah baka amin. Matakan lamun imam itu buru-buru we. Jadi teu kudu nganggo ghairil maghdubi teu nganggo Rabbi firli kan emang tadi tekengnya nganggo Robik Firli karena lamun nganggo Robik Firli itu jadi batal salatna karena nambahan dikir di antara amin sareng Al-Fatihah itu teu meunang. Jadi teu meunang nambahan dikir antara amin sareng Al-Fatihah. Jadi terus ghairil maghdubi alaihim waladdallin si imam langsung amin, makmum langsung amin misalkan. Katakan lamun tarawih itu ya seminimal secepat mungkin si imam langsung buru-buru nyebut amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Amin misalkan gitu. Jadi ulang karake ghairil maghdubi amin gitu kan. Nah itu temenan. Jadi tidak boleh amin makmum sebelum amina imam. Jadi imam mulai amin eta mah rek kadangu saalit mangga rek rada tarik teh sawias teh penting mah si imam kudu amin. Tas ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Tukang langsung amin gitu nya. Jadi ulah si imam ge ulah dililakeun bisi si imamna gregeteun kan. Aja ari tarawih mah gregetan banyak si imam teh dolin gitu nya. Si imam karak maca alhamdulillahirabbil alamin, si makmum geus gregeteun hayang dolin gitu nya. Matakan dina tarawih itu ya bisalah dia cepetkeun. Nah, jadi ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Si imam langsung amin, di tukang langsung amin misalkan atau amin kemudian gerewas gitu ya disertakeun. Nah, cuman hati-hati oke ketika rewas salat itu bisa ngabatalkeun kana salat, hati-hati. Jadi ulah nugikeun ka digeureuwakeun salat itu. Karena lamun rewas itu artinya naon leungit kasadaran kan. Nah, kan kuncinya salat itu kudu sadar. Matakan lamun tunu ngalanya batal salatna, rewas batal salatna. Jadi teu meunang rewas, teu meunang ngalangut salat mah gitu. Nu artina kan kesadaran teh nya. Takan hati-hati tina masalah salat anu syariat. Oh, ternyata salat syariat juga banyak perbaikan. Jadi perbaikan terus-terusan, belajar terus-terusan tentang salat syariat ieu. Nah, jadi terus kan aya nu salat itu misalkan kan rupa-rupanya aya nu salat itu misalkan aminah dizaharkeun gitu nya. Orang-orang Sunni biasanya dizaharkeun. Aya nu aminah teu zahar gitu nya misalkan ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Nah, aya nu amin kita aya nu teu zahar anu disirkeun aya. Atau anu dizaharkan juga aya ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin aya. Jadi macam-macam ternyata tina masalah salat. Terus misalkan aya anu salat itu si kakina teh kudu rapat kan gitu nya. Kakina teh misalkan si kaki hiji jeung kaki hiji teh kudu nincak gitu nya aya. Kudu nincak gitu nya. Pernah gitu abdi salat gitu nya. Pas salat gitu nya ternyata gigireun teh emang resep gitu. Pas digigirkeun abdi nggak bisa. Gigirkeun geus hayo sih hayo.
Nah gitu. Nah maksudnya ya kalau misalkan emang seperti itu ya mangga lakukan karena nah tadi teh ya sholat itu tergantung keyakinan kan kadang-kadang gitu lamun orang yakin bahwa sholat itu misalkan dihanap ya orang bisa dihanap walaupun dipasang tuh biar luhur pak dina dada jika kata emang sakit sekali dadanya gitu karena air saat tidurnya Allahu Akbar gitu sakit dadanya sakit nah lamun itu diturunkan kadang-kadang tertenang gitu seperti itu tadi teh ya kan anu suku nak kudu nincak teh kan coba lamun sholat teu mangi suku aduh ya sholat asa teu genah ya mana suku gitu ya nah gitu ya kadang-kadang seperti itu jadi sholat itu tergantung tadi teh anu namina teh non kesadaran oke kadang-kadang oke merupakan tadi non teh ketenangan teh orang resepna kieu sholat teh nya lakukan ya terus-terusan cuman panginten pami sholat itu tetap melamun pas mustaqbilal kiblati si kaki itu teu kengeng mengkol kudu lurus ka payun gitu kaki eta emang leres eta mah teh kengeng ieu walaupun bade ngudag kaki batur jika tadinya oh di mah yang hayang bikin kan nincak suku batur gitu nya hayo sini udah sih terang gitu nya kan aya nu kitu nya alasanana supaya sabna rapi saudara cuman ya bebas lah pada nu sabna rapi mangga cuman biasanya pamir sepatos gitu itu emang di daerah-daerah anu tempat-tempat mustajab lah contoh misalkan Masjidil Haram Masjidil Nabawi misalkannya ketika sholat itu emang hoyong sab pertama itu emang aya padilah luar biasa matakan pas sholat di sab pertama itu pasti pas sedang mungkin kaki oge patincak-tincak cuman lamun di Indonesia kemudian aya PPKM gitu nya teu meunang jarak sameter teh nya kabayang eta lamun suku yang nincak suku batur jarakna 1 meter gitu nya kudu kumaha sukuna gitu nya. Nah eta ya jadi di Indonesia mah disesuaikan lah sareng kultur budaya di Indonesia. Kadang-kadang kan sajajar oge tara rapat gitu nya anu penting mah rame lah gitu nya terjadi masalah. Karena sholat itu anu disebutna sholat sembahraga atau nabi sholat syariat itu aya nu namina teh naon tadi kesadaran oge aya keberagaman jadi aya beragam lah macam-macam jarang beragam ieu oge tergantung kebiasaan biasana kieu geunhana kieu mangga laksanakeun. Nah, lamun orang terus-terusan sholat syariat itu orang masih di tahapan bawah. Nah, lamun hayang khusus sholatna caur Siti Jenar maka ningkat karena sholat anu kedua. Jadi lamun hayang susu mah naik ke tingkat kedua. Namun ayeuna di sholat syariat keneh mah itu sulit khusus karena emang berurusan sareng ragawi, sareng raga hungkul tanpa aya jiwana. Nah, lamun hayang sholat khusus saur Siti Jenar maka ningkat karena sholat kedua disebutnya nyata sholat tarik atau nanti sholat sembah cipta gitunya. Nah cara bersuci na beda anu tadi mah bersuci na menggunakan air atau nanti tayamum air namanya nyata bersuci nanti memerangi hawa nafsu. Nah itu beda gitunya jadi dilawan hawa nafsuna. Terus hasilnya naon penghayatan makna sholat dikerjakan bukan keabsolutan tata cara pelaksanaannya. Jadi lain hanya ukur pelaksanaan hungkul tapi aya penghayatan tentang makna-makna sholat. Jadi pas sholat itu asaina kumaha lamun hayang khusyuk maka naon anu diucapkeun dina sholat dilakukan dina kehidupan sehari-hari itu insyaallah bisa khusyuk. Sanajan urang guru sertifikat sholat khusyuk misalkannya guru sertifikat sholat khusyuk 5 misalkannya itu moal bisa khusyuk lamun bersucina henteu dilaksanakeun naon bersucina nyata memerangi hawa nafsu. Jadi hawa nafsu itu kan kudu diperangi. Jadi diri jelema itu bukan hanya 2 saresanya jasmani rohani tapi aya 3 jasmani terus rohani terus aya jiwa. Jadi aya jiwa oge. Nah lamun jiwa ieu mungkin aya dina hawa nafsu atau nafas teh nya. Nah, rohani itu kabagi 2 aya nafas aya ruh gitu nya. Jadi aya jasmani aya rohani. Rohanina kabagi 2 nyata aya ruh aya nafas. Nafas itu biasanya disebutna nyata hawa nafsu teh. Nafas ieu kalau porosna atau nabi namina teh sentralna atau nabi tempatna nyata aya dina hati. Jadi lamun nafsuna kana hal baik maka dia baik, lamun nafsuna kana hal goreng maka dia jadi goreng. Anu paling bagus mah ruh itu pasti suci. Matakan aya nafas, aya ruh kabagi kitu. Nah, memerangi hawa nafsu teh berarti memerangi hal-hal anu berkaitan sareng fisik, kahayang-hayang fisik itu biasanya kudu diperangi. Beda deui
mungkin insya Allah mungkin kurang bahas tentang masalah kebutuhan itu beda deh. Jadi ternyata jelema itu gegeruhan kebutuhan anu kudu dilaksanakan. Lamun kebutuhan eta teh dilaksanakan itu bakal kacau salamana. Insya Allah mungkin orang bahas di hari Selasa mungkin beberapa bulan beberapa hari sebelum Ramadan serang Idul Fitri panginten. Nah, jadi hawa nafsu ieu tadi teh memerangi hal-hal anu berkaitan sareng tadi fisik, kahayang fisik, terus misalkan penyakit-penyakit hati, seperti misalkan salat mencuri ya, disebut salat mencuri teh kumaha? Kan salat itu kanggo Allah. Nah, ketika ngalaksanakeun salat kadang-kadang hate urang, ya Allah asa hayang surga misalkan. Ya Allah paparinan abdi keberkahan hidup kan itu. Nu tadina salat itu kanggo Allah, ternyata dicuri ku urang, dicuri teh artinya naon? Anu tadina jang Allah teh dicopot ke orang sebagian, hayang beungkar, hayang surga misalkannya, hayang pintar, hayang naon, kan itu artinya dicuri. Nah, itu dihilangkan penyakit-penyakit itu. Jadi ketika sholat ya udah sholat teh hungkul gitunya, artinya ingat ke Allah tuh kudu hayang itu, tuh kudu hayang ieu. Nah, tuh ngulung paminta. Matakan ketika tos masuk kena sholat tarik itu biasanya nah seperti sholat duha, sholat hajat, sholat tahajud itu leungit kahayangna nu aya cuman sholatna. Kan orang gitunya, hayang beunghar Pak, sholat duha saja. Misalkan gitunya, sholat duha ngadeukeun. Aya hayang beunghar, berarti orang sholatna sholat mencuri kan gitu. Nu tadina jang Allah, urang dicanakan padilah-padilana kanggo diri urang nyalira. Atau misalkan sholat hajat kan walaupun sholat pengebutuhnya tetep aja sholat nama ke Allah. Tapi urang dugikeun ka sholat hajat teh supaya kieu. Nah, eta leungitkeun supaya kina lamun tos masuk kena sholat namina sholat torik atau nabi sholat tarek gitunya lamun bahasa Jawa nama atau nabi sembah cipta anu diperangina nyata hawa nafsu syarat nanti bersucina menggunakan memerangi hawa nafsu eta sholat tarik. Mungkin hasilnya tina sholat tarik naon tanha anil fahsya wal munkar, bisa mencegah perbuatan keji dan munkar. Nah eta lamun urang tos sholat tarik, lamun masih kene sholat tapi masih kene ngomongkeun batur, masih kene ngagosip gitunya, masih kene iri, meria segala macam, berarti sholatna masih aya di sembah raga. Lamun sembah raga tanpa aya sembah cipta, maka hasilnya jadi olahraga gitunya kan gitu kan. Allah berdekul katanya. Itu kan seperti tarawih kan hampir mirip-mirip olahraga gitu nya. Iya ngedekul. Wah, Pak, saya setrawih Pak 1 bulan alhamdulillah sehat. Olahragana di malam ternyata. Nyata pas tarawih kan hampir gesit gitu nya gesit. Maka lamun tadi kipasan mah ripuh katanya. Nah, itu ya. Nah, jadi ternyata lamun salat syariat tanpa aya salat anu nabina tarik, tanpa aya makna anu ku urang di ieu, maka hasilnya jadi olahraga. Nah, selesai jenar tina sholat syariat naik kena sholat tarik, cara bersucina memerangi hawa nafsu. Terus tina sholat tarik nyata tadi tentang penghayatan makna sholat. Jadi makna-makna anu dina sholat kurang hayati terus kurang dilakukan. Contoh misalkan tina bacaan doa kita kan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, itu kan artinya kan luar biasa, maka tiasa diregepkeun maka tiasa dikerjakan dina kehidupan sehari-hari. Nah, hasilna tina sholat tarik nyata mungkin aya tanha anil fahsya wal munkar. Nah, anu katilu disebut aya sholat hakikat. Lamun sholat bahasa Jawa disebutna sholat daim. Nah, sholat daim nyata sembah rasa. Nah, anu tadi mah tina sholat syariat sareng sholat tarik mah nyata cara bersuci teh nyata dibersihan. Lamun sholat syariat ngabersihan najis anu mempel dina kulit, najis gede atau napi najis gede letik, ngaleungitkeun hadas gitunya. Nah, hadas letik teh gitunya tina sholat syariat mah. Lamun dina sholat tarik mah nyata ngaleungitkeun atau napi memerangi hawa nafsu. Nah, lamun sholat daim mah tos laleungit eta teh, jadi najisna leungit, hadasna leungit, terus beres hawa nafsuna diperangi tos beres eta mah. Nah, sholat daimah tinggal diasupan, jadi geus kosong si toples teh, mun toples teh mah tadi dibersihan, digosok-gosok gitunya, encan beres kene di naon deui dibilas gitu nepikeun ka gitunya gituan lah gitunya. Nah, geus bersih karak we dimasupan gitu. Jadi sholat daimah nyata tos bersih awakna, tos bersih hatena, tinggal dimasukkan ku naon, ku juhud.
juhud terus dilasupkeun deui naon melepaskan diri dari keinginan raga dan jiwa saur Sesti Jenar. Jadi tos leungit ka hayang raga na tos aya, ka hayang jiwa na kitu aya. Jadi cita-cita non cita-cita duniawi gitunya jadi pilot misalkannya ibu-ibu jadi pilot ya. Cita-cita ibu-ibu jadi naon jadi pilot asa aneh gitunya. Apa udah cita-cita jadi ibu-ibu lah ya. Itu lain cita-cita. Sudah terlambat. Nah kan, jadi cita-cita tentang keragaan, oke cita-cita tentang jiwa tadi tos leungit jadi kahayang-hayang tos leungit ya aya tinggal juhud. Jadi juhud teh handap pasor gitunya merasa diri teh non rendah gitunya tapi lain ngarendahkeun dirinya tapi ngerasa diri itu aya di handap gitunya jadi merasa oh dia teh geuningan loba keneh dosa. Nah itu ngaranna juhud. Atanapi teu butuh kuno butuh cukup kuno aya lah gitunya jadi anu aya disyukuri. Jadi teu kudu muru-muru nu teu aya gitunya lebih gampang bersyukur lah orang-orang juhud itu. Nah, mungkin dapat nanawan kekhusyuan yang sejati dan terus-menerus disebutna daim. Jadi salat daim teh aya bentuk salatna. Lamun salat tarik sareng salat syariat mah aya bentukna. Lamun salat daim teh aya bentuk salatna mah cuma kegiatan sehari-harina teh nyaeta naon aplikasi tina salat-salat anu kurang dilaksanakeun gitunya. Jadi aya mana-mana teh dikerjakeun. Nah, dikerjakeun teh nyata dina salat daim. Jadi salat daim mungkin bakal menangkan khusyuk nanti lain pas salat tungkul setiap hari lagi khusyuk kerja khusyuk misalkannya keur ngahulang khusyuk gitunya. Khusyuk teh artina teh hatena manteng ka Allah lah gitunya. Jadi khusyuk teh lain cenah lu khusyuk naon mah ceu keur nuan hauk mun khusyuknya misalkannya kana pan abdi ka salat daim cenah lain gitu. Disebut anu disebut khusyuk di dieu teh nyata hatina manteng ka Allah. Jadi terus-terusan ka Allah ingatna ka Allah gitunya. Arek ngalaksanakeun dosa paur gitunya aya kasieun jiga kamarinya lamun masih kene aya rasa cemas berarti hati orang masih kena bersih. Cuman lamun geus ngalaksanakeun dosa teh aya cemas-cemas aja no berarti itu hatina kudu diperbaiki gitunya. Nah itu zaim orang yang memasuki salat ini tidak pernah putus kesadarannya akan Allah serta terus menerus menjauhkan diri dari semua perbuatan yang menjauhkan dari Allah. Jadi terus-terusan aja jeung Allah gitunya. Nah itu disebutna salat daim. Hasilna naon? Hasilna ketenangan, keteguhan, lenyapnya segala rasa was-was dan khawatir dalam kehidupan. Jadi lamun teu aya was-was, teu aya apa tenang hidupna berarti urang geus bisa ngalaksanakeun salat daim. Ciri nama eta nya ciri nama lamun hidup orang geus tenang misalkannya tenang teh lain ciga kamarinya loba duit tenang gitu nya cek saha loba duit geunahnya walaupun sih gitunya dibandingkan jeung teu boga duit gitunya. Ada misalkan kan gitu nya. Kan lamun loba duit mah bingungna ieu duit teh dibelikeun naon juga loba kabingungna. Lamun teu boga duit bingungna cuman hiji kumaha carana boga duit bingung eta. Jadi beda hanya ternyata pakai. Nah itu ya, jadi lamun urang geus tenang, hatena geus teu aya waswas, teu aya karaguan, teu aya kasieun, berarti urang tos aya dina salat daim. Sanajan teu ngalaksanakeun sanajan lain dina waktu salat, misalkan lain waktu salat keur misalkan, tapi hate tenang, hate teh misalkan tentram we gitunya. Oh berarti urang tos memasuki nu namina salat daim. Maka pertahankan dan lanjutkan nah gitunya. Cuma ulah berhenti di salat daim unggul, tetap salat syariatna dilakukeun, salat tarikna ge dilakukeun supaya salat daimna terus-terusan manjang. Biasana lamun geus salat daim banyak orang-orang anu melepaskan syariatna dilepaskeun henteu salat deui karena aya kitu oh di mana penting mah hate tenang we teu kudu salat. Aya seperti itu. Itu kekhawatiranna tadi bahwa urang itu teu aya sembah ragana, teu aya tata krama ka Allahna leungit kitunya, cara penghambaanna teu aya. Kan saur Allah kudu salat, saur Nabi pun kitu kudu salat. Walaupun urang tos aya dina salat daim, tetep salat syariat, sembah ragana, salat tarikat atau nabi sembah ciptana tetep dilaksanakeun. Jadi memerangi hawa nafsuna terus-terusan, wuduna terus-terusan, salat sehari-hari lagi terus-terusan. Eta disebutkan salat sahur Siti Jenar. Jadi ayat 3 salat kaji salat sembah syariat, atau nabi salat syariat sembah raga, anu kadua nyata salat tarik, atau nabi salat tarikat, anu disebut sembah cipta, anu terakhir nyata salat hakikat, atau nabi salat daim, anu disebut sembah rasa. Jadi rasana terus-terusan dipakakeun rasana. Nah insyaallah lamun tos
tos aya dina salat daim maka tingkatan orang entos jadi wali itunya. Jadi ulah teh ayeuna wah Pak cita-cita abdi jadi wali lah Pak. Lah ulah lah. Nu penting nama ketika hati tenang teu aya kasieun, teu aya kabingung eta berarti tos aya disebut tingkatan wali. Jadi teu kudu dihayang-hayang gitu nya. Pak abdi mah hayang husu moal bisa husu lamun hayang. Jadi lamun hayang husu mah justru dileungitkeun hayangna, mungkin husu sorangan. Nu penting nama kudu salat lah gitu nya. Wah hayang husu hayang susu salat nah henteu gitu nya. Jadi moal bisa kan gitu. Kan husu itu tergantung mungkin aya namina teh non kebiasaan biasa husu mungkin jadi husu. Nah, apakah anu disebutkeun ku sesi teh jinar ieu kesesatan? Henteu, ternyata aya dina Al-Qur'anna anu cika tadi teh nya bahwa salat itu kudu tadi teh ulah aya baturna kan gitu nya. Siga kamadinya anu disebut riya teh naon? Lamun urang salat hayang ditingali batur disebutna musyrik, lamun hayang mun urang salat mung katingali batur disebutna riya gitu kan bingung. Jadi anu bener kumaha salat itu rek aya batur, rek teu aya batur, rek ditingali batur, teu ditingali batur mangga lakukan itu disebutna salat. Tapi ibadah naon wae rek katingali batur teu katingali batur pokona tong dihayang-hayang tong diemung-emung gitu nya kitu intina mah itu disebutna nyata hati anu ikhlas. Nah aya dina surat naon surat Al-Maun kan ayanya ara'aita allazi yukadzibu biddin fadzalika allazi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Kecelakaan bagi orang yang salat. Orang salat ge celaka sesi jinar kitu nya anu mana alladzina hum an salatihim sahun anu salatna lalai di dieu teh nyata lain kalongnya lalai teh nyata tadi teh hatina henteu tenang hatina mencuri itu sebutna lalai kan mencuri teh tadi teh hayang menang padilah tina salat itu sebutna hatinya lalai. Ya, terus aya kahayang ditingali batur atau hayang mung katingali batur bingungnya hayang tapi mung katingali batur gitu nya berarti aya kahayang. Terus alladzina hum yuraun orang-orang yang ria teh tadi mung katingali batur gitu nya atau ibadah teh pokona mah aya baturan lah. Nah itu sebutna naon fawailul lil musallin salat yang rusak gitu nya. Jadi supaya salatna henteu jadi olahraga gitu nya ulah jadi ukur olahraga we salat teh gitu nya ngon isuk non subuh duhur asar maghrib bisa tambahan tarawih jadi tak olahraga. Nah supaya henteu jadi olahraga maka salatna ditamahan ke salat tarik nyata cara pembersihanana dengan memerangi hawa nafsu hasilna mungkin dapat khusyuk. Nah beres salat eta naik lagi nanti namina salat daim. Nah eta disebutna tentang masalah salat anu ku sesi tijenar dijelaskeun aya dina serat sesi tijenar. Mangga nu bade meser bukuna aya seueur dina online oge namina serat sesi tijenar nggunakeun bahasa Jawa tapi aya nu terjemahkeun oge. Jadi mungkin bisa terpenasaran akhir aku sih aya teh ngomongkeun kitu cenah kenalkeun mangga dicek lah kitu nya mesernya lira. Cuman pami maca serat sesi tijenar ieu wajib kudu gaduh guru. Soalna lamun teu gaduh guru mungkin bisinan teu salat gitu. Kan gitu misi salah maca kan pakai bahasa Jawa teh rada tanggal gini jadi mikir dua kali. Nah gitu misi salah ngartikeun. Nah gitu. Nah ya jadi tentang masalah salat alhamdulillah tos rengse mudah-mudahan urang salat urang lain ngan saukur salat olahraga anu disebut sembahraga teh nya mudah-mudahan salat urang ningkat kana salat tarik anu ngahasilkeun kakhusuan. Jadi khusyuk di dieu ulah dihayang-hayang kumaha aya pelatihannya. Nah, kan dulu mah ya pelatihan sholat khusyuk nanti dapat sertifikat gitu ya. Jadi kalau malaikat ditanya kamu udah khusyuk sudah pak dapat sertifikat ini loh nggak bisa. Jadi sholat khusyuk itu aya carana. Jadi carana nyata memerangi hawa nafsu. Mun urang hawa nafsu diperangi insya Allah bakal khusyuk. Nah mudah-mudahan Tuhan Siti Jenar ieu anu awalna ku urang dianggap sesat, ku urang diamok-amok, dimaki-maki, terus ditaksepan, dibenci segala macam. Nah, ayeuna mah urang ya hormatilah beliau karena ternyata banyak hal-hal anu ku anjeunna dikritik tentang masalah salat justru untuk perbaikan kanggo urang-urang keneh. Jadi lain kanggo ngarusak salat tapi kanggo perbaikan salat urang. Jadi salat syariat diperbaiki, salat tarikatna diperbaiki termasuk salat daim oge terus
terus-terusan dikejar supaya orang jadi orang-orang anu disebutna ahli sholat. Alhamdulillah kanggo masalah sholat ieu rengse insyaallah di Jumat Payun kurang bahas salit tentang Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Biasanya kan orang terus-terusan maca gitunya dina hadiah ayat Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, terus dina naon sok aya teh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi orang teu apa saha anjeunna teh gitunya. Jadi insyaallah di Jumat Payun kurang bahas salit tentang Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, temana tentang ibadah. Jadi Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani aya versi Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani tentang ibadah. Jadi mungkin versi-versian kan versi Syekh Jenar saha versi itu saha gitu. Jadi mungkin kan ngomongkan itu kami menuju sholat kami sholat misalkan. Jadi kan dina sholat itu diperbolehkan gerakan. Jadi gerakan itu masih diperbolehkan kan syarat 3 kali gitu ya. Jadi lamun sakali mah masih boleh. Misalkan rek sujud dieserkeun heula tret gitu teh jadi masalah gitu. Jadi teu batal. Nah, jadi penting nama kate urang pan bikin ka fokus ka sholat kana biasanya. Karena gitu. Itu boleh. Jadi sholat itu boleh. Bahkan ngeser ke naon itu boleh. Misalkan sholat, misalkan dicap-cap itu kita boleh ngeser itu boleh. Bahkan ngeser pun boleh gitu ke sholat ngeser gitu. Iya kalau ditindas. Betul ya. Boleh digeserkan tapi mohon ulang ngubuk anu banget dina sapina nya ulah neungeul anu banget nya. Wah, iya. Iya katanya sholat. Sia dia gitu. Itu teu meunang itu batal. Mukul yang banget itu batal. Atau misalkan menggunakan gerakan bangetnya tadi mah cuma dikisahkan sholat ya dikit kan itu bangetnya imam gerakan banget gitu kan banget itu batal. Jadi gerakan banget mah 1 kali ge batal, cuman gerakan anu tadi mah terus gitu itu kan. Lamun di Syiah itu kan pami sholat itu mungkin dina tempat sujud tadi simpanan tanahnya Karbala atau tempat teh. Namun urang mah kan lamun aya tanah teh pasti ngisinya gitu. Lamun di Syiah mah justru si tarang teh kudu kena tanah Karbala salona itu menurut versi Syiah gitunya itu non fikih Syiah namina fikih Jafari. Nah, urang belajar sali-sali tentang itu. Nah, jadi tadi teh jadi lamun aya ileud atau aya benda-benda naon wae anu ngaganggu kana masalah salat urang bisa ngeser gitu mana ngeser saya teh kena geser gitu. Nah gitu. Urang ngeser sideut gitu ngeser sideut ngeser. Ayo cek sideut teh udah sia urang. Beres gitu nya. Jadi bisa lah dieserkeun atau napi disietrek lah gitu nya. Nah gitu nya. Biasana hileud itu lamun dicabak teh sengaja mah teu adil, beda lamun disabak ngahaja. Gitu nya. Biasana adil itu sengaja misalnya digitukeun teh jadi masalah. Nah itu nya pami salat teu jadi masalah bade ngeserkeun itu jadi. Termasuk kalau mau sholat yang murang kali nangkel gitu nya itu boleh dieserkeun heula gitu salat sujud heula. Nangkel deui misalkan eserkeun deui gitu salat jadi gitu itu boleh kan. Gitu. Alasanana seperti itu. Asal iya, asal murang kalina di atas 3 tahun. Itu murang kalina di atas 3 tahun. Lamun di bawah 3 tahun itu khawatir murang kalina masih kena pipis gitu nya, mah khawatir seperti itu. Tapi di atas 3 tahun anu tos teu bisa atau tos pipis-pipisnya sidang nyalira itu boleh itu. Namun Hasan Husaina kan bedanya emang cucu Nabi lah eta sisa sebenarnya usia 2 tahunan kene pamit lepat tuh nangkel kena pundukna pas sujud gitunya si makmum bingung gitunya. Nah itu teh nangtung mungkin gitunya apakah Nabi teh menang wahyu pas sujud gitunya. Teu nangtung pas cangkat oh ternyata ayah Hasan jeung Husain keur nangkel dina pundak Nabi gitunya saking ku geugeut gitunya. Jadi teh dipinahkeun gitu urang mah kan situ nah gitu. Eta mah teh diturunkeun saking ku geugeut eta mah cucu Nabi 2 tahun kita bersih sama cucu Nabi. Urang mah beda deui kan tuh 3 tahun ge kadang-kadang can sidang pipis. Jadi anu tos sidang pipis misalkan nangkel keneh itu boleh dipinahkeun. Teu jadi masalah. Tapi sambil diganong oge teu jadi masalah. Nu penting nama sholat raga itu tapi sholat syariat itu dilaksanakan sesuai fikihna gitunya. Batal haramna dikerjakeun cuman jangan berhenti di dinya. Nah, lanjut karena sholat kedua nyata sholat hari.
Nah itu panginten kanggo pengawasan ayeuna insyaallah kanggo minggu payun orang bahas ibadah nyata di Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sekali-sekali orang belajar mudah-mudahan aya keberkahan hati anjeunana. Jadi lamun hadiah ka anjeunna teh orang apa Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani teh ieu gitu nya supaya henteu teuing lah henteu orang asing teuing gitu ya supaya kenal. Tak kenal maka tak sayang gitu nya. Tak sayang maka tak gendong gitu. Gendong. Seperti itu lah ya. Nah insyaallah mungkin dina hari Selasa jadi orang bahas tadi tehnya tentang pengalaman karena ternyata syahadat itu bisa mantap syahadat lamun aya pengalaman itu Selasa orang bahas tentang pengalaman beragama anu diangkat nyata aya beberapa tokoh termasuk tokoh-tokoh tentang masalah psikologi anu namina teh psikologi fungsional. Nah, aya tentang masalah psikologi fungsional insyaallah mungkin dina hari Selasa tentang masalah kesadaran beragama. Alhamdulillah panginten kamu dinten ayeuna rengse sapertos biasa barang tutup pengawasan ieu nyata ku pembacaan doa salamna. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqati majidah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wal afwal indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kamu ibu-ibu panginten pilih ayong materi tentang mingguan aya dina YouTube. Namina teh nyata ngaji mingguan kajian rutin mingguan. Nah, itu kalau